Alah. Kukuda. Halo nyaan gitu. Mun urang rumah tangga. Astagfirullahaladzim, nepi ka kitu eta. Luar ka gula kilat. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, nepi ka kitu eta. Alah nyaan, Allahu Akbar. Durian nu kuat asa ulah basi. Alah nyaan. Kukuda cucu. Astagfirullahaladzim Gusti. Lamun urang rumah tangga sakaping. Allahu Akbar. Sakrudu hayang minta diserahkeun tapina pohara. Astagfirullah nah nepi ka kitu Gusti Maha Agung. Ulah sok gadoja dapugu ge cocoba. Astagfirullahaladzim Gusti nu Maha Agung saha ieu? Nini saha ieu? Alhamdulillah Nini Esi. Deet milikna neng mah. Allahu Akbar kakarieun aing ningali Zaskia Gotik huntunan nepi ka mancrit kitu. Oh, tepikeun karbeh kitu. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Daramang sadayana. Astagfirullahaladzim. Kunaon sia teh jeung astagfirullah astagfirullah we. Astagfirullahaladzim. Eye. Allahu Akbar eta. Nepi ka moal cici gitu teh. Ci ka kakarangan huntun ka mancrit kitu Gusti nu Agung. Saha ieu teh? Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Kumaha daramang sadayana? Astagfirullahaladzim. Kunaon jeung astagfirullah astagfirullah we teh tadi. Kagagas meureun akang. Eye. Tuh, kawa eye eye deui wae. Da anu di situ sarima anu tepang anu terang-tengan eye. Oh. Sareng enok. Ngan dua we terang teh eye jeung enok. Astagfirullah. Lain astagfirullah astagfirullah nyanyi henteu sia teh. Lain ku masalah kitu abi teh Gusti. Seumur-umur abi teh nembe menakan popotongan Dedi. Kuwu tolongas. Eh, sia. Eta teh kuwu tolongas teh baheula teh popotongan bibi. Cinta pertama neng. Cinta pertama. Nepi ka indiaannya kuwu. Allahu Akbar. Nepi ka indiaan nepi ka kieu. La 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 la. Allahu Akbar. Astagfirullah na ajim nepi. Heh, hudang sedeh. Tuh kitu abi mah nepi ka indiaan yang bapak kuwu teh tolengas. Gusti Allahu Akbar. Pengalaman teh sedih. Ku bapak kuwu tolengas teh ku si dicium. Eh, sia. Ulah ngaliarkeun tales ateul sia teh. Ulah pamali. Bahaya. Saha ieu? Tuh nya bener we ka popotongan mah atuh sayang. Oh. Hah? Saha ieu? Saha? Astagfirullahaladzim jana kamana wae sia teh? Allahu Akbar. Nepi ka wawuh wae eta ka Abah Jana nyebut jana ngaran eta nepi ka wani kitu. Kakaraeun eta Abah Jana mere. Ti Citele kakaraeun Abah Jana mere biasa mah nyempot we di handapeun hawu. Lamun kudu dibacakeun teh apal Abah Umar. Eta Abah Umar kungsi dikenyot ku bibi. Hei! Allahu Akbar. Naonna dikenyot ku sia teh? Astagfirullah. Astagfirullah. Izin. Eye. Pokokna meni asa izin-izin teuing Gusti. Allahu Akbar. Ingat baheula. Ganeng sajana. Loba da di situ sari teh KBG popotongan. Bapak Kuwu popotongan. Bapak Bapak Babinsa popotongan. Bapak Ici, Bapak Ici popotongan. Lain ku masalah kuplit sadesa da bibi teh kungsi direong ku salerea. Woi sia. Allahu Akbar. Ieu teh bener cenah artis. Kela samemeh nyanyi bibi mah boga lagu anu meriah. Kumaha? Mobil butut kaluaran baheula sajaman jeung mobil sudut harita kenekna turun eta kumaha kanyut di solokan. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Emang ada yang salah dari aku? Lain dipikir-pikir mana mana juga ih amit amit. Yuh, ieu teh loba barudak leutik. Saha ieu? Warudi. Popotongan deui wae Gusti, nu Maha Agung. Emang da Warudi mah sebenarnya Warudi mah baheula teh kungsi bobogohan teh di eta geuningan Kebon Jati. Di kebon gelo di tukangan genset. Pan disebut mamah dolak teh ieu. Allahu akbar BKK itu dina. Yuh, bahasa teh kudu dijaga sia teh. Loba barudak make nyebutkeun kanyut ulah. Ih, da anu kitu mah eueuh lemesna, hayang lemes dihampelas. Weh sia. Sok, lamun jelema anu borangan disebutna laer ka nyut. Aing teu wasa nyebutna sia teh atuh saha sabenerna aran mana teh? Ngaran abi? Heeh. Moal beja-beja. Saha ngaran teh? Moal beja-beja. Saha ngaran teh? Moal beja-beja. Moal beja-beja. Desi moal beja-beja. Ampun. Amit-amit sia Opik keur kandungan mah ulah sok ka mana wae ah. Loba amit-amit. Nah kitu. Komo teh nu nyoting di belah dinya, ih popotongan. Baheula teh tukang syuting teh mata genut burayu teh kitu teh. Sia. Eta si Uus. Pokokna mah ikan hiu makan paus disebut teh I love you buat si Uus. Nepi ka burayu teh eta teh digelang ku bibi teh. Weh sia. Geus kemana karep ngomong teh. Geus ngerakeun sia teh aduh. Aduh aya hansip kitu urang dieu. Pansip. Duh. Tuh, aya parawitna mah. Ieu saha ieu? Cicing, moal beja-beja. Moal beja-beja. Nya nyoting we hayo. Jalan-jalan hanteu sia. Cik atuh mikil. Burayut. Wesh, Allahu Akbar. Yo, urang teh didukung secara langsung ku tim video syuting Kang Uus. Ya tepuk tangan atuh ah. Alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah deui wae. Ai kitu nama halus nya Kang Dedi, loba istighfar eta teh si eta teh. Tapi pengalaman bibi mah. Deh, bejakeun ulah. Saya ke buluan leungeunna. Aduh. Saha saha ieu cok? Saha ieu? Aduh Us beri entot-entot sia teh. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim Gusti nu agung OMG hello. Ampun. OMG hello. Ampun. Si Uusnya meni mecak mere duit teh leungeunna buluan. Anu kacipta mah Gusti. Euy. Eta Kang Uus teh Gusti sabenerna teh baheula tinu pananganna buluan. Tina sampeanna buluan. Komo bujalna buluan. Geus kemana wae mana teh? Bahaya nu kieu teh nyi. Astagfirullah. Sebenarnya teh Uus, kamu tuh kenapa PHP-in aku? Ulah seuri abi teh keur curhat, abi teh milarian salaki. Abi teh teu naon uih ti TKW ti Arab teh demi ka ayeuna teh teu menyakan salaki. Manawi aya nu ridho jadi salaki abi. Ya, mi HP bibi maka barudak zaman ayeuna ulah hayang jadi TKW. Ampun. Sabab ieu nya jadi TKW teh bibi baheula. Ded caritakeun ulah. Bibi teh jadi TKW, alhamdulillah bibi teh geus 3 tahun di Arab. Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, naon atuh sia teh? Kupingkeun bibi teh keur sedih. Ayeuna teh abi teh bibi teh ieu teh keur nguriling milarian salaki. Cek di cek begini cek dina lagu nama. Jika kidul, jika kaler, ngulan ngetan moal nyaram. Rek kasaha uus ka urang mana gerami lari gentosna. Ulah astagfirullah sanes soek bibi karesepan. Allahu Akbar. Kakaraeun seumur-umur aya nu kitu nyaan.